teu buka duit aing jeung mayar MBK ieu teh. Jadi, jadi. Anjing, sugan aing. Can nepi geus nepi, bos. Anjing. Lah motor aing nah, tanda ke kiri jadi ngaguling ke kanan ini. Bantuan heula. Ulah ulah mana liur, mana liur. Oh, bantuan dikenya. Bos. Saeutik, Bos. Kumaha tah ya? Kumaha? Sia maboknya. Lain, Bos. Aing dinya saha anjing? Yang di botol. Eta donongan. Oh, donongan aduh bos, hampura aja, Bos. Centang heula. Centang. Iya. Manya ku kenca. Eh, bos, bos. Bos. Iya anjing. Saeutik, Bos, Bos. Naik. Kak, kak, Anjing. kak kanan naon atuh da bos euy. Kan kan. Bae, bah, bah bae, Bos. Sok sok. Oh, bos, hek ieu, Bos. Taralek nya. Cara balik, Bos. Manya 2000. Heuh, sia mabok wae, Bos. Pan pake meuli minuman anjing. Eh, sia nanti di masker. Oh. Tadi pan di masker anjing. Eta mah di topeng goblok. Topeng anjing. Oh, ngaca. Tapi ku heueuh anjing topeng bae tinggalin itu sempal ya. Ya monyet. Anjing teh. Kumaha itu, Bos? Yang mangsa lah. Oh, yang mangsa itu tadi. Aing yang diuk heula di dieu. Pokona mah aing mah teu hayang nyaho kudu boga mangsa maneh nu alus. Kalau Badung. Ah, bos, bos. Aing boga mangsa di mana? Di kanang. Kan jelema. Lain eta. Eta eta mah si Mary. Aing Mary teh naon ya? Eh, si Mary sapertos entok lodok. Sugan teh nu kitu bos mangsa teh. Eta mah turunan soang. Oh, ayeuna kumaha atuh? Jangan mangsa nu ade. Oh, Siap. Urang bieu panggih. Di mana? Anu tadi nu dina kebon anjing. Eta loba duit cigana jelema teh euy. Anu nyonyoran kantong. Heeh. Anjing kantong nu ka kana, Bos. Wah, mangsa teh nu kitu eta mah nya upeti anjing. Dagoanna di dieu. Ade. Kenapa, Bos? Bos, Bos. Gaduh, sok. Duit asli teu gaduh. Bandung abdi mah. Bodoh guys, sia minta duit. Gaduh asli. Duit, wawa duit mah sampe we 2 karung anjing. Emang nanaonan kikituan? Bos ngalawan, Bos. Euy. Pajarkan aing sieun kikian. Bos. Hiji hiji dua tilu sok. Wani, teu wani Bos. ti hareup di tukang. Bos. Oh, sok Sok tukang ku aing. Oh, Wani. Wani. Nah, ayo. Ayo. Anjing. Tukang goblok. Iwan. Teu wani ti hareup sok tukang. Pilih. Dari aing tipu. Sok mana heula? Ah. Tonjok ulah. Sok sok atuh. Siksa. Kalau Jorak. Tah anjing. Iya, kantong mah euy lumayannya. Geus. Hah? Geus. Geus. Buka euy. Ya, lega lumayan euy. Jigana ieu jelema beunghar. Cing. Ieu jelema beunghar cing bos. Hah? Anjing naon minum minum. Eh, anjing batok sih, bo, jelema miskin mesti teh karunya. Anjing, kabina-bina teuing. Ah, Kan wae, bos. Anjing, kenapa? Karunya anjing situ jelema miskin leuwih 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 ti aing, sia teh miskin. Nah, bongan sahabat di pajak, bos, eta bongan sahabat di pajak, bos. Eta mah euy ka poekan. Ah, poek-poek anjing euy karunya eta sarua kene jelema. Ah. Wah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya, goblok eta betah hirup. Kere tahu sih kene. Gituan. Ya. Hah? Ulah mah geus. Eh, iya minum. Hampura mah. Ini sal jalana teh leuwih katakanlah di bawah ge. Leuwih mah bukan naon atuh. Ini leuwih miskin ti aing ya. Karunya anjing. Bayar duit bos anjing. Aya 2000 aing menang jatah tadi ka manekeun we. Ngongkos angkot bosnya. Hampura bos dah poekan bos. Naon ieu premana sih? Iya. Anjing bos gelo. Eleh ieu merek anu kieu pan lawan majek. Urangnya ge urang kudu kurao, urang teh kudu bager kan kudu bisa. Tapi ku heueuh bener euy senajan aing mabok euy nempo. Piceun deui, piceun urang tobat. Urang heueuh meureun ya piceun wae lah kunaon gitu berguna anjing. Tara wae. Ayo lah. Coba atuh geus beres ti urang sih ya jadi preman we. Assalamualaikum. Naon? Naon eta abah? Botol lamun dikecerakeun kumaha? Nya peupeus. Bejat anjing.